Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Imamul Alimul Alamatu Ustadu Abul Hasani Ali Yubnu Hishamini Al-Kailani Syafi'i Fasahallahu Fikobrihi I'lam Kudunyahu Anjan Ayyuhal Muta'alimu Hei eling-eling santri Anak tasripa, saya nyana ngaran tasripan. Ayah hadal labdo, tegasna saya yelapad maknahu, mana lapad pilugoti, tay ngaran tasrip tasripan menurut pugot. Ayah lugoti Arabi, tegasna menurut bahasa Arab at-tagiru. Jadi kadar-kadar berubah mutakon bari muta nyata mutlak jadi non bae we kadar-kadar berubah eta tasrif gitu menurut bahasa gitu, menurut bahasa tasrif kalau Allah taala ngado Allah taala dina Al-Qur'an wa tasrifir ya yang ngarubahkan nam berkisarna arah mata angin ayat agiriha tegesna berubahna gitu bertiupna arah mata angin min halin nyatina haji keadaan ta, misal anuasa bertiup ke barat menya berubah misal bertiup ke timur ta. Min halin ila halin tina haji keadaan tina haji posisi karena posisi sejen gitu, kita berubah. Wa min jihatin ila jihatin, tajeng berubahna bertutna, nah, mata angin ya, gitu bertutna angin, tina hiji arah karena arah sejen, misalnya bertiup, kita, mana salah angin barat bisa berubah jadi angin timur, gitu. Jadi kadar-kadar berubah, gitu, kita mesti bahasa karena tasrif. Kada masuk angin. Wa ma'nahu jeung ari mana tasrif fi sunaati dina istilah ulama ahli sorof epistilahi arbabi hadal pani. Negasna menurut istilah ulama-ulama ieu pan nyata pan tasrif. Tahwil aslil wahidi tanyata ngaran tasrif menurut istilah ulama ahli sorof nyata ngarobahkeun poko al-wahidi anu hiji nyata disebut masdar teh ya gitu jadi ngarobahkeun teh mindahkeun tu anu mindahkeun poko anu hiji itu ayat tagiriha tegasna ngarobahkeun poko anu hiji nyata masdar teh ya wal aslul wahidu ari asal nyata pokon hiji wal masdaru nyata masdar gitu jadi fi'il madi fi'il mudore isim fa'il isim maf'ul fi'il amar isim makan isim zaman isim alat jadi kbg ngambilnya tina masdar mereka sebutkan masdar karena sumber gitu jadi sumbernya berhenti dinya segala rupa ngambilnya eknon eknuduhnya misalnya teh kata teh nunjukkan karena waktu nunggu sekalewat memasukkan tah karena fi'il madi ya saya ya teh kadang kata teh gitu teh nunjukkan karena waktu nu bakal atau nu eker terjadi merentang karena fi'il mudore masuknya terus ya kata teh nunjukkan karena subjek nyata non orang nu ngelakukan nyata nu fa'il gitu nah jadi wal aslu wahidu wal masdaru ari asal nyata poko nu hiji nyata disebutna masdar inda ulama il basroti menurut ulama ahli basro ala mu'tamadi tanda tepan karena kaul mu'tamad jadi kaul anu bisa dijadikan pegangan mu'tamad jadi nan bisa dijadikan pegangan wal fi'lul madi inda ulama il kofati jeung ari asalnya
anu hiji nyata pokok hiji gitu nyata pilmadi gitu menurut ulama ahli kaufa. Jadi menurut ulama ahli Basrah mah nyata nu pokok teh nyata asal tina masdar gitu tah menurut ulama ahli Basrah. Menurut ulama ahli kaufa nyata nu jadi asal nyata pilmadi gitu. Nah jadi nyata pilmadi nu asal nu pokok teh. Dah tuan menurut ahli modal karena masdar menurut ulama ahli kaufa. Karena naon gitu mindahkan wasal nu pokok anyata masdar atau isi no atau filmadi tamu tulam ahli kaufah gitu ila amsilatin mukhtalifatin tah mindahkan karena contoh-contoh gitu anu beda-beda gitu sa beda mana filmadi menurut karena zaman nu salewat gitu tah filmodore mungkin karena bakna karena zaman karena waktu nu bakal gitu. Kita karena contoh-contoh anu beda-beda. Wahia ternyata contoh-contoh anu beda-beda ternyata al-madiu nyata fi'il madi wal mudhari'u nyatus kedua nang fi'il mudhari wal amru nyatus fi'il amar wan nahi jeung fi'il nahi wan nafyu jeung nafi tah make mun make perantara nafi wal jahdu mah tau nan make lam juhud dah gitu wal ismul fa'ili tah jeung contoh contohan beda ternyata isim fa'il wasmu maf'uli mah terus isim maf'ul wasmu zamani jeung isim zaman wasmu makani jeung isim makan mentah wasmul alati jeung isim alat tah wal marotu manjeung masdar maroh tah masdar maroh wal nau jeung masdar nau gitu ai masdar maroh mah jadi tungtungna gitu make ta gitu madalna daroba ya daribu gitu ah munan lawan masdar mah dorban tah lawan masdar mah dorbatan gitu dorbatan kawan sakali nenggeul lamun dua kali nenggal mendor bataini gitu teh. Lamun tiga kali mencara satu non salah satu dor batin gitu. Wanau jeng master nau dari master nama jadi model kia contoh teh. Dorob tu Zaidan gitunya dorba mektisan gitu misal. Jadi enggak seneng ke kaula kasih jahit gitu saja enggak nak mektisan gitu. Nah, jadi dan Mas Darnau disebutnya nu kieu teh. Mas Darnau. Naon maksudna gitu mindahkeun nu poko nyata masdar atau fi'il madi gitu. Mindahkeun karena contoh-contoh anu bermacam-macam berbeda-beda lima anin tah karena gitu. Tujuanna karena ngahasilkeun gitu. Karena makna-makna gitu kan ngasihkan karena makna-makna tapi memana kan lamun pia madi menunjukkan karena waktu nu sarewat mun pia mudore mun karena waktu nu bakal pun isi fa'il mun kana nan ka jaman nu ngalakukeunana tamu isi maf'ul mun ka jaman nu dilakukeun lima anin karena gitu ngasihkan pirang-pirang makna. Tahwilul madkuru tegesna ari mindahkeun ngarobahkeun ieu contoh-contoh anu berbeda-beda kitu li ajli husuli ma'anin jadi karena kitu karena arah-arah kitu supaya kitu ngahasilkeun pirang-pirang makna pirang-pirang makna eta makna-makna kitu maksudatin ta makna anu dimaksud kitu. Min hadia amsyati muhtalifati tina iya contoh-contoh anu berbeda-beda la tahsulu ae hadihil ma'anil maksudatu jadi anu mau bisa hasil tak iya makna-makna anu dimaksud gitu ila biha angin kueta contoh teh ya tah contoh-contoh gitu berbeda-beda tah jadi mohon mahasil menunjukkan karena waktu nunggu sewat terkecuali pindahkan mentah karena contoh pilmadi. Jadi mahasil makna
nunjukkan karena waktu nu bakal. Nah, terkecuali ku ngasupkan memindahkan karena pil mudore. Menghasil gitu. Makna gitu. Zaman umigawe gitu. Kecuali masukkan memindahkan karena isim fa'il. Nah, ya menghasil merintah makna nitah gitu. Terkecuali tah. Ku kata contoh teh nyata mimpi amar. Bil amar. Tak ilah bihangin ku eta contoh-contoh. Aye bitil ka amsilati tegasna ku eta contoh-contoh anu berbeda-beda bermacam-macam. Wabil jumlati jeung menut sejumlah adorbu tai lapat adorbu kitu. Anu hatena neunggeul, tah anu hatena neunggeul. Wal aslu wahidu eta anu jadi pokok anu hiji nyata asalnya ta masdar tea adorbu. Tah. Patagyiruhu mangkari ngarobahkeun ta mindahkeun lapat adorbu ila doroba takkan lapat doroba nyata pil madi waya deribu jeng mindahkan takkan lapat jadribu tanya tapi mudore wadrib jeng mindahkan kan lapat idrib teta pil amar wagoeriha jeng lian dan teta model men lamun karena isim pak non isim pail menjadi doribun lamun isim makmum jadi madrubun lamun isim makan madrobun lamun isim zaman madrobun lamun isim alat men midrobun ta. Minal amsilati tina pirang-pirang contoh nah. Litah silil ma'anil maksudati minha karena ngahasilkeun makna-makna dimaksud ta minha kueta contoh-contoh nu berbeda-beda bermacam-macam tea nah. Wa tasrifu lugotan wastilahan ta ye menut lugot jeung istilah gitu. Jadi intina mah gitu. Jadi ngaran tasrif menurut istilah geus pasti eta ngaran tasrif menurut lugot. Ngan ngaran tasrif menurut lugot acan tangtu ngaran tasrif menurut istilah gitu. Karti. Nah, jadi ngaran tasrif menurut istilah pasti. Pasti eta ngaran tasrif menurut lugot. Ngan ngaran tasrif menurut lugot lain tasrif menurut istilah gitu. Sama menurut lugot mah atagir kadar-kadar berubah gitu. Suma pilu suma ay ba'daan arofta ada nah lap dot tasrifi lugotan wastilahan terus dah sabak sanggesna anjen tahu gitu nyaho karena lapa tasrif ya menurut lugot jengmut istilah alfilu aripi ya mutlakonya mutlak mutlakna jadi ek pil madi pil mudore atau pil amar tak ada sabab tilu ah gering eta aya pil nahi nyai pil nahi mah dari tapi mudore kene cuman kasupan la nahi jadi sebut pil nahi gitu sebenarnya tilu ek pil mah jadi ek pil nahi mah pedah pil mudore neng kasupan la nahi anu mana nyaram wahua taingan pi'il teh gitu kalimatun dalat ala maknan binapsiha jadi ngaringan pi'il teh jadi kalimat anu nuduhkeun kana makna gitu binapsiha kudatna eta kalimat muktaronin bayi dibarengan tah eta makna teh bayi dibarengan bi ahadil azminati sasati ku sasaji waktu anu tilu nyata waktu nunggu sekali lewat waktu nu eker jeung nu bakal tah menda waktu tilu gitu dulu sekarang terus nanti dulu sekarang sudah terlampau ke depan ke depan non masa depan yang akan datang yang akan datang ya tilu alatihya ta anu eta waktu nu tilu teh nyata almadi nyata waktu anu geus kalewat. Wal halu jeung waktu nu eukeur nyata sekarang. Wal istiqbalu jeung waktu anu bakal nyata naon bahasa entar gitu. Bakal datang. Waktu anu bakal datang. Anu bakal ka sorang. Ta pian teh imasulasiun. Ta
Iya mah etana ada kalanya pingali teh anu bangsa tilu harapna. Di bangsa tilu harapna disebut sulasi. Jadi harap asal tilu. Wahwa aing ngapil sulasi aladi yakunu usulu hurufihi salasatan. Jadi pingali sulasi jadi hanya tapi iya anu kaian harap-harap asalna tilu anana tah. Tah anu nya anu harapna harap asalna nya tilu gitu. Nah, jadi pi'ma di ma wahwa ladi yakunu usulu hurufihi salasatan. Jadi pi'il anu kayaan asal-asal hurufna tilu jumlahna. Nah, kita sebut sulasi. Kadoroba, calapa doroba. Nah, doroba. Tilu hurufna. Nah, doroba. Wa ima ruba'yun. Nah, adakanya gitu ta ya deui gitu nya ima non harapna teh opat gitu. Bangsa opat harapna. Nah. Wahwa IPI anu bangsa opat harapna aladi yakunu jauharu hurufihi arba'atan. Nyata PI anu kayaan anu harap asalna gitu. Tah. Harapna harap asalna opat gitu. Tah kadah roja secara padah roja. Tah. Dah roja. Eta harap asal tiluanana harap asal asli eta dahroja disebutna rubai. Jadi bangsa opat harapna. Yakni maksud musonib anna usula huruf pi'li munhasiratun fi hadainil qismaini. Jadi maksud musonib sanyana gitu. Asa-asa huruf pi'il gitu. Tah eta karingkes gitu. Eta karingkes dina ieu dua bagian nyaeta nu sulasi anu na bangsa tilu harapna jeung rubai anu bangsa opat harapna. Jadi terbagi dua aya rubai jeung sulasi. Aladaini bainahuma infisalun haqiqiyun tah. Anu eta antara ieu dua teh nyaeta sulasi jeung rubai infisalun haqiqiyun nyaeta terpisah anu bangsa hakiki itu. Pala yakunu usulu hurufihi akola min salasatin. Mangka tara aya gitu. Harap asal pi'il kita eta leuwih kurang tinimang tilu gitu. Jadi minimal tilu tah pi'il mah gitu minimal tilu. Jadi tara kurang tilu. Ayo lebih mah bisa jadi anu opat, anu lima, anu genep gitu. Tah men jadi anu opat, anu lima, anu genep. Tah jadi gitu anu kurang ti tilu. Tah. Wala aksara min arba'in jeung talawih ti opat gitu. Eta geuning aya anu lima, anu genep eta mah disebutna mun lamun teu sulasi majid, rubai majidnya tergantung gitu harap asalna tilu apa opat gitu. Sabab aya rubai majid, aya sulasi majid. Jadi nu harap asalna nu pokok jadi tara kurang ti tilu jeung tara leuwih ti opat gitu. Jadi lamun naon lamun leuwih ti opat berarti mah eta mah majid gitu. Anu naon anu leuwihna panambah gitu. Anu leuwihna panambah. Kulu dalika bisyahadati tatabu'i ta ieu gitu nah kabehan ieu kitu anu nah anu contoh mentanu nah huruf-huruf nu asal tak kurang titiu jeung teu opat gitu bisyahadati tatabu'i wasti ro'i kalam tah jadi berdasarkan gitu saksi penelitian gitu aja nah berdasarkan sakti hasil penelitian gitu menurut hasil penelitian tak kalam Arab wa kullu wahidin minhuma jeung ari saban-saban sahiji minhuma tina sulasi jeung rubai ae mina sulasi wa rubai tegasna tina pi'il nu bangsa tilu harapna jeung pi'il nu bangsa opat harapna
imam mujarodun adakalnya gitu tah suasi mujarod atau rubai mujarod ani zadati tah jadi non disepikeun tegasna eueuh gitu ani zadati tina panambah tah lamun tilu mah berarti suasi mujarod lamun opat kabehanna asli gitu berarti rubai mujarod jadi disepikeun tina panambah pi usuli huruf pihi dina harap-harap asal eta sulasi atau rubai gitu ya. Kamata kodama nya saca conto anu geus kalewat min nahwi doroba wadah roja dina conto lapad doroba jeung lapad dahroja ao mazidun pihi atau ditambahan gitu tah dina eta piil teh nyata sulasi atau rubai gitu ya bian zida ala usuli hurufihi nya surahna kaun ditambahan tah kana harap-harap asal eta rubai atawa sulasi tah harpun nya anu tambahan saharap kitu pasoidan atawa leuwi ke anu saharap tah panambahna anu dua anu tilu tah panambahna teh ka adroba satelapan adroba tah eta adroba eta berarti panharap asal tilu nyata don roba tambah hiji di awal nyata hamzah hamzah tah atau alif teh hamzah tah berarti panama hiji disebut men sulasi majid men warna awal siapa namana hiji wa tadahroja jeung sapatah tadahroja teh eta harap asal tilu opat dahroja dal ha ro jim taya hiji tah paleuwih nya tata berarti eta panambah disebutna rubai maji wa kullu wahidin min huma jeung ari saban-saban sasaeji tina sulasi jeung rubai teh ya ai mina sulasi wa rubai tegasna tina fiil bangsa tiu harapna jeung fiil anu bangsa opat harapna al mujarradu anu disepikeun tina panambah Al-Mujarodi anu disepikin apa nambah Wa mazidipi jeng ditambahan gitu anu mujarod disepikin tidak apa nambah nyata rubai mujarod atau suasi mujarod Wa mazidipi anu tambahan muntambahan banyak suasi majid atau rubai majid ima salimun dah ada kanya fi'il anu salamat teh nyata kabehanana tah tiwanana atawa patanana harap sohe harap elatan anu salamat teh min hurufi ilati salamat dina harap-harap elat tah harap-harap elat tilu nyata alif wau iya tah jadi eueuh kitu ek dina papi'il atau dina impi'il atau lam fi'il eueuh huruf elat nu tilu berarti eta fi'il salim. Pia salim atau pia soheh dah kene. Pia salim, pia soheh dah soheh. Cager, salim cager gitu. Cager selamat gitu. Tidak penyakit nyata. Alif wau iya. Gitu. Wal hamzati jeng selamat tina hamzah. Jadi tina selesai jin. Tina papiil atau angin piil atau lam piil wau hamzah gitu. Tah. Berarti eta piil salim atau piil soheh. Tah lamun aya hamzahan tinggal sasaeji nu tilu atau nu opat ya tah eta sebutna fiil bina mahmuz lamun hamzahna ayana dina nan pa. Dina pa fiil disebut mahmuz pa mun lamun dina ain fiil mahmuz ain lamun lam fiil mahmuz lam kitu wa tadifi jeung samat dina tasdid tah samat dina tasdid jadi si ain fiil jeung lam fiil huruf sajenis. Nah, eta jadi tadi teh jadi tasdid da usah huruf sajenis ain fiil jeung lam fiil. Tah. Salamat. Bi usuli hurufi dina huruf-huruf asal eta sulasi atau rubai. Kama taqaddama mina amsilati nya saca conto anu geus kalewat. Ao ghairu salimin atawa aya deui fiil anu sawan-sawan saeji nya teh tina sulasi jeung rubai teh aya fiil anu teu salamat. Tah nya teh geus aya teu salamat. Min ahadi madukiro pihak tah tina sasaeji kitu
perkara nunggus ditutur dan nyata tina harap-harap elat tina hamzah jeung tina tanik nungta kawa ada tas saca lapa dua ada tawa ada ta tina papi aya wau kitu ta bisa sadaukeun wau teh tina sawer harap elat berarti sebutna fiil guer salim atau kusa harap elatna tadina dina non dina papiil disebutna piil bina misal. Da disebutna piil bina misal. Sabeta papiilna wau kitu. Wa au ada jeung lapat au ada. Ta au ada ge kitu eta piil guer salim kitu. Saba harap asalna tilu wau alif dal kitu. Saja nih non make panambah kan harap asal tilu meureun tah. Ah dia eta mimitina hamzah gitu hamzah mah eta mah panambah gitu. Nah, jadi suasi majid ya. Nah. Eta pian anu tilu bangsa harapna. Nah, disebut eta gitu. Wa zalzala jeung secara apa zalzala? Eta zalzala gitu. Tapi yang guer salim gitu. Jadi sebutna ta ieu mah pian tadi mudoab gitu. Jadi ayo muda abdina dina dina rubah ima eta gitu. Haranan harap nu kahiji jeung anu katilu sajinis. Harap nu kadua jeung nu kaopat sajinis. Ta eta muda ab dina rubai. Pan ari non ayo muda abdina suasi mah pap nan aing piil jeung lapi harap sajinis. Ta eta muda ab dina suasi. Jadi ayo muda ab dina rubai mah jadi harap nu awal jeung nu katilu sajinis anu kadua jeung nu kaopat sajinis tah saca contohna zalzala zalzala bah wa tazalzala jeung lapat tazalzala tah aizalzala mah rubai mujarad aizalzala rubai majid tah ieu sebutna guer salim tah dina lapadu ada nyata sulasi mujarad dea tah. Eh tadi sebutna fiil bina misal sabab si ain fiilna non si ain fiil si papiil harap elat nyata wau. Tadina zalzala mah disebut gue salim teh sabab eta mah fiil mudoab gitu. Nah jadi mudoab dina rubai mah nyata harap anu awal jeung nu katilu sajenis anu kadua jeung nu opat sajenis. Nu awal mana? Zai. Nu katilu jai sajinis nu kadua mana lam nu kaopat lam sajinis berarti eta mudoab dina rubai wanani jeung ngamaksud kaula cek musonif ai nuridu tegasna karep kaula bisa limi tadi maksud kuping salim ma nyata piil ayo piil ayo pila aladi tegasna piil gitu. Aladi salimat huruf asliyah. Anu maksud ku salim teh nya, ku pila salim teh nyata piil gitu anu salamat huruf-huruf asal gitu. Tah lamun dina suasi meureun teh tiluanana salamat ya tina harap elat tina hamzah tina mudoaf nyata tadi itu ya. Lamun opat gitu dita salamat tah tina haranan tina harap alat jeung tina hamzah jeung tina tanwin wa huruf asdatu tai huruf anu asal kitu huruf-huruf asal ya lati toko bilu bil fa'i wal aini wal lam nya tapi il anu meneran dah anu nyarupaan tadina meneran kitu dina pa ain jeung lam tina pa ala kan piil tah tanu lempangan eta we gitu. Tah, pak ain jeung lam gitu. Ae bi fa'ala tegasna gitu anu meneran ngakuan dina lapan fa'ala. Min huruf yang ilati tina harap-harap elat gitu. Wahia tai harap-harap elat nyata al-alifu wal-wawu wal-ya'u nyata alif wawu jeung iya. Wal hamzatu tajeng e,
selamat tadina tina Hamzah watan ipo jeung selamat tina tadi Tasdid Tasdid lamun dina Sulasi wahwa fi Sulasi nyata ngatan if tah tan if mun atad if atawa mudhaaf kitu dina fi'il Sulasi nyata fi'il lubang satu harapna nyata makana ainuhu walamuhu min jinsin wahidin nyata kayaan si ain fi'ilna jeung lam fi'ilna eta tina huruf nu sajenis huruf nu sarua tah karodda sakapat rodda tah eta asalna mah rodada tah sajenis tah ain fi'il jeung lam fi'il rodada nah sabuh eh huruf sajenis tah jadi anu awal disukunkeun nah anu awal disukunkeun tadi digomkeun ka nu kadua jadi rodda jadi tas gantian ku tasdid tasdid wa mina rubai jeung ari tadib atau mudoab tina fi'il rubai nyata fi'il nu bangsa opat harapna makana pa'uhu walamuhul ula nyata kayaan pak fi'il tah jeung lam fi'il anu awal tah min jinsin wahidin tina huruf sajenis wa ainuhu walamuhu saniyah min jinsin wahidin jeung ain fi'il jeung lam fi'il anu kadua eta tina huruf sajenis tah kazalzala sacara lapan zalzala tah pa fi'il mana pa fi'il nyata zai kitu tah lam fi'il anu awal mana nyata zai anu kaeta tah nu urutan katilu we eta jeung ain fi'il nyata lam ta lam nu awal ta jeung lam fi'il nu kadua nyata lam nu kadua ta huruf sajenis ta zalzala eta disebutna fi'il mudhaaf kama saya jiu bayanu nya sakuma conto anu bakal datang ke kareup penjelasanana simpen tadi